Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna sani'aka wal abtar. Shadaqallahul adzim. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Langkung dipayung mangaurang sami-sami manjatkeun puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dugi ka ayeuna urang masih dipaparinan kasehatan, masih dipaparinan umur panjang ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiasa ngalaksanakeun ibadah kamantenan. Teuilap shalawat kali salamna mugia ditetepkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuilap ka para kulawargina, para sahabatna, tabi'in tabi'atna, dugi ka urang salaku umatna turut sareng taat kana ajaran mantenna. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Salaku khotib tawaleh wasiat khusus ka diri pribadi umum ka sadaya jamaah Jumat. Mangga urang sami-sami ningkatkeun kaimanan ugi katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Kalayan katakwaan anu sabener-benerna. Sabab nganggung katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Urang baris meunang cara anu mulia, baris meunang tempat anu mulia nyatana surga Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Sababaraha dinten kapengker urang sadayana parantos ngalaksanakeun ngarayakeun hari raya Idul Adha atanapi hari raya Idul Kurban, anu mana eta hari raya teh tiasa dijadikeun momentum kangge urang sadayana kangge naliti diri sajauh mana keimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Eta hari raya Idul Adha tiasa dijadikeun momentum sejauh mana urang tiasa nyonto ka salah sawiosna Nabiullah Khalilullah nyaeta Nabi Ibrahim alaihissalam. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Hari raya Idul Kurban moal lepas dina sejarah hiji nabi anu kakaduhan gelar Khalilullah, kekasih Allah nyaeta Nabi Ibrahim alaihissalam. Dina sejarah Nabi Ibrahim alaihissalam tiasa dicandak pelajaran kangge urang sadayana. Ternyata hadirin rahimakumullah, makin kuat iman hiji jalma maka makin berat ujianana. Makin kuat iman hiji jalma maka makin berat ujianana. Kunaon Nabi Ibrahim alaihissalam disebut bapana para nabi, kunaon Nabi Ibrahim alaihissalam disebut kekasih Allah Khalilullah. Bahkan di dalam Al-Quran Nabi Ibrahim disebutkan uswah, contoh kangge teladan urang sadayana. Sabab salami jumenengna Nabi Ibrahim terlepas dina pirang-pirang ujian di Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim diangkat ku Allah Subhanahu wa taala alatan ngagaduhan cara jeung sikap dina ngaharepan ujian di Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang sami-sami ngaguarni sejarah Nabi Ibrahim alaihissalam. Mudah-mudahan kunalitina eta sejarah di mana urang diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana moal ngarasa bingung, urang sadayana moal ngarasa susah, urang sadayana moal ngarasa sulit. Sabab tinggal nyontoh, tinggal melaksanakan perkara anu parantos dilaksanakan ku
Nabi Ibrahim alaihissalam. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Dina nalika Nabi Ibrahim dakwah tentang kalimah la ilaha illallah, teu aya deui pangeran salian ti Allah. Ternyata ujian anu datang pertama lain ti sasaha, tetapi tinu jadi bapana nyaeta ajar. Dina nalika Rasulullah kata Nabi Ibrahim alaihissalam dakwah tentang kalimah la ilaha illallah, sementara eta bapakna anu namina ajar ternyata tukang nyieun patekong, tukang nyembah berhala. Maka didinya aya pelajaran kangge urang sadayana, di mana lamun urang diuji ku salah sahiji anggota kulawarga, salah sahijina kudu jadi bapak dina perkara keimanan, maka ulah heran sabab Nabi Ibrahim alaihissalam oge diuji seperti itu. Anu kadua hadirin rahimakumullah, dina nalika Nabi Ibrahim dakwah kalimah la ilaha illallah, ngagemborkeun kalimah la ilaha illallah kanu jadi umatna, ternyata umatna kurang narima. Bahkan eta Nabi Ibrahim ngadon dilaporkeun ka rejim penguasa dina waktu harita nyaeta Raja Namrud. Bahkan eta Raja Namrud, raja anu dolim, rek ngarencanakeun ngaduruk, bahkan qadarullah saatosna diduruk lain kena ku panas eta Nabi Ibrahim tapi ngadon tiris. Pelajaran anu kadua ieu ulah heran hadirin rahimakumullah, lamun di zaman kiwari loba kiai, lamun di zaman ayeuna loba ulama anu dilaporkeun ku rejim penguasa. Naon sababna? Sabab Nabi Ibrahim alaihissalam oge seperti kitu ujianana. Urang kudu yakin, urang ulah sieun ku rejim penguasa. Sing yakin Nabi Ibrahim teu bisa diduruk ku panasna seuneu anu ngabuludak. Naon sababna? Dibarengan ku kalimah la ilaha illallah, dina hatena nancep kalimah la ilaha illallah, anjeunna napel pageuh dina ati sanubarina. Hadirin rahimakumullah, ujian anu katilu Nabi Ibrahim ngagaduhan istri anu namina Siti Sarah, anu mana eta Siti Sarah teh geulisna kabina-bina. Saur sejarah lamun teh mah lalaki ningali ka Siti Sarah bakal kapengpeongan, bakal kagoda ku eta Siti Sarah anu geulisna kabina-bina. Ternyata kejadian hiji waktu Raja Mesir kagoda ku kageulisanana Siti Sarah, sehingga Nabi Ibrahim, Siti Sarah, Siti Hajar diusir di negeri Mesir dugi ka anjeunna, dugi ka tempat nyaeta negeri Sam anu ayeuna hadirin rahimakumullah nyaeta negara Palestina. Teu cekap kitu hadirin rahimakumullah. Di Palestina Nabi Ibrahim puluhan tahun ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala nyuhunkeun putra, tetapi teu acan dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ikhtiarna Nabi Ibrahim, doana Nabi Ibrahim diabadikeun dina Al-Qur'an, Robbi habli minas solihin, Robbi habli minas solihin, Robbi habli minas solihin. Ya Allah, nun Gusti pangeran abdi paparinan abdi katurunan anu saleh. Hiji waktu eta doa Nabi Ibrahim diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim ngagaduhan putra sanes ti Siti Hajar, sanes ti Siti Sarah, tetapi ti Siti Hajar ti istri anu kadua. Nabi Ibrahim bungah ngagaduhan putra ti Siti Hajar, tetapi Allah Subhanahu wa taala teras muji ka Nabi Ibrahim. Dina nalika Nabi Ibrahim kenging kabungah aya putra anu ditunggu-tunggu mang tahun-tahun, ternyata Siti Sarah cemburu
Siti Sarah nyuhunkeun ka Nabi Ibrahim supaya eta Siti Hajar Ismail dileungitkeun tina pandanganna, dijauhkeun tina panonna saking kucemburuna. Sehingga Nabi Ibrahim ngungsikeun Siti Hajar, ngungsikeun Ismail ka hiji tempat anu mana eta tempat gersang pisan, anu mana eta tempat saur sejarah lamun teh mah sato ditendeun di eta tempat moal bisa hirup. Lamun teh mah tatangkalan ditendeun di eta tempat moal bisa hirup, moal bisa jadi. Tetapi Nabi Ibrahim ngan sakadar ngalaksanakeun tugas Allah Subhanahu wa taala, ngalaksanakeun mindahkeun Siti Hajar sareng Nabi Ismail di eta tempat nyaeta Mekah. Hadirin rahimakumullah. Dina hiji waktos Nabi Ibrahim ngalongok ka Ismail putrana ti Siti Hajar nembe dua wengi sasarengan sareng Siti Hajar sareng Ismail. Maka Nabi Ibrahim ngimpet diuji deui ku Allah Subhanahu wa taala. Dina Al-Qur'an diabadikeun palamma balago mau saya qala ya bunayya ini arabil manam ani adbahuka fandur mada taro. Nabi Ibrahim dipiwarang mencit Ismail. Anu saur sejarah Nabi Ismail aya nu nyebatkeun neme 7 tahun, aya nu nyebatkeun neme 8 tahun, bahkan aya nu nyebatkeun neme 15 tahun. Tetapi sadayana sepakat eta Ismail keur memejeuna lucu, eta Ismail keur memejeuna dipikadeudeuh ku janten orang tua. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Dina nalika impenan eta Nabi Ibrahim didugikeun ka Nabi Ismail, kumaha saur Nabi Ismail, wahai bapa laksanakeun naon anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala, insyaallah bapak bakal ninggal abdi termasuk jalma anu sabar. Nabi Ibrahim sareng Ismail teu mikir panjang, siap ngalepaskeun sagala anu dipimilikna, siap ngalepaskeun sagala anu dipikaresepna, siap ngalaksanakeun ngalepaskeun cita-citana, siap ngalepaskeun jiwana pikeun naon? Pikeun ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ismail, Nabi Ibrahim ngagaduhan iktikad sadaya milik Allah, sok sanajan budak anu didama-dama tapi teu ngarasa ngaboga-boga sadaya milik Allah bakal balik deui ka Allah. Eta parentah Allah Subhanahu wa taala dilaksanakeun ku Nabi Ibrahim. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Pertanyaan anak ayeuna, naon sababna Nabi Ibrahim disebut Khalilullah? Naon sababna Nabi Ibrahim disebut para bapak Nabi? Sabab Nabi Ibrahim ngagaduhan sikap dina nalika mayunan ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Minimal aya 4 pelajaran, aya 4 sikap Nabi Ibrahim dina nalika mayunan ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan hadirin rahimakumullah, eta 4 sikap teh cocok pisan dihadirkeun ku urang ayeuna, cocok pisan diterapkeun dina nalika ayeuna urang mayunan hiji musibah nyaeta musim pandemi Covid-19 anu katelah ku urang virus corona. Anu mana imbasna eta virus, imbasna eta wabah kana sagala aspek kahirupan. Jeung tatangga silih curiga, ekonomi sepi, nu jadi karyawan di PHK, nu usaha ancur-ancuran, bahkan pendidikan acak-acakan. Lamun ditingali tina beratna ujian hadirin rahimakumullah. Ayana ujian wabah ayeuna teu kahitung atanapi teu bisa banding sareng ujian anu ditimpa ku Nabi Ibrahim alaihissalam. Lain tai kuku-kukuna acan,
masih kene jauh dibanding ujian anu dipaparikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka teu aya deui cara jeung aktivitas anu paling hade anu bisa dihadirkeun dina kondisi sulit ayeuna iwal ti leuwih deukeut leuwih taat ka Allah Subhanahu wa taala. Sakumaha sulitna kahirupan ayeuna upama geus dipasrahkeun ka Allah moal aya anu sulit moal aya anu susah. Naon sababna? Dina nalika urang menang masalah sok ngarasa sulit, sok ngarasa susah, ngarasa bingung. Anu padahal anu matak sulit, susah jeung bingung lain masalahna. Tapi anu matak sulit, anu matak bingung ternyata sikap urang dina yang harupan eta masalah. Urang terlalu pede kana diri, urang terlalu percaya kana kapasitas diri tanpa ngahidikeun Allah Subhanahu wa taala dina sanubari urang sadaya. Urang ternyata ninggalkeun pangeran anu nyiptakeun urang. Anu padahal hadirin rahimakumullah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kukituna ku ayana ujian ayeuna anu cantai kuku-kukuna acan dibanding ujian anu kaalaman ku Nabi Ibrahim alaihissalam. Urang teu kudu stres, urang teu kudu ngeluh, urang teu kudu luhlah, tinggal ngalaksanakeun naon-naon aturan anu geus dianjurkeun. Teu kudu keheul ka RT, teu kudu pasea jeung RW, teu kudu mitnah ka pamarentah. Urang tinggal ngajalankeun opat konsep, opat sikap sakumaha sikap Nabi Ibrahim alaihissalam. Nu kahiji sikap urang dina ayeuna mayunan musibah urang kudu sabar. Wasta'inu bisabri wassalah. Sabar teh lain pasrah hadirin rahimakumullah. Sabar teh lain cicing, tapi ikhtiar satekah pola milah jeung milih lengkah-lengkah anu dipika ridho ku Allah Subhanahu wa taala. Makanya urang kana ieu masker termasuk tanda kesabaran. Jaga urang, jaga jarakna urang dina hiji kerumunan termasuk tanda kesabaran urang. Ngalaksanakeun protokol kesehatan oge mangrupakeun tanda kesabaran urang dina nalika mayunan ieu musibah. Upama urang naliti hadirin rahimakumullah, parantos sataun langkung ieu wabah corona aya di urang sadayana, ternyata aya dua ekstrim pamikiran, ekstrim kiri, ekstrim kanan. Pamikiran ekstrim kanan nyaeta jalma-jalma anu nyapelekeun kana ieu ujian, nyapelekeun kana ieu musibah, lah teu kudu di masker, lah teu kudu, lah nyapelekeun kana ieu ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Kangge urang sadayana jadi jalma anu sabar, jadi jalma anu iman, teu kudu nuturkeun jalma-jalma ekstrim kanan, nyapelekeun kana ujian Allah Subhanahu wa taala. Lamun nyapelekeun berarti nantang ka Allah Subhanahu wa taala. Aya deui pamikiran ekstrim kiri anu terlalu sieun fobia kana eta corona, sehingga seolah-olah corona teh hiji-hijina sabab anu mata ngaleungitkeun nyawa. Eta oge teu kudu dituturkeun ku urang sadayana. Hadirin rahimakumullah, jalma anu sabar lain ku kitu, lain anu ekstrim kanan, lain anu ekstrim kiri, tetapi jalma sadar ngalaksanakeun secara proporsional. Hadirin rahimakumullah, saur Imam Ghazali ayat 3 urang kudu sabar teh. Nu kahiji sabar dina taat ka Allah, nu kadua sabar dina ninggalkeun maksiat, anu katilu sabar dina narima musibah. Urang can bisa disebut sabar
kana narima musibah lamun urang teu taat ka Allah sareng urang teu ngeureunnan kana maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Rumusna eta urang teu bisa disebut sabar kana narima musibah lamun urang teu taat, lamun urang tetep maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Kunaon Nabi Ibrahim alaihissalam tetiasa diduru ku seuleu. Kahade hadirin rahimakumullah, sanes hartina awak Nabi Ibrahim sakti, Nabi Ibrahim sami manusia biasa, tetapi kunaon eta awak Nabi Ibrahim teu bisa kaduru ku seuleu anu sakitu panasna. Sabab dina dirina aya kasabaran jeung kataatan anu luar biasa ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab lamun urang percaya ye Nabi Ibrahim alaihissalam kuat jeung hebat, teterak ku seuneu, maka eta pamikiran anu jadi kaliru. Sabab anu mata kuat, anu mata hebat nyaeta kataatan Nabi Ibrahim alaihissalam ka Allah Subhanahu wa taala, ngajalankeun ujian kahirupan di alam dunia. Sabar hadirin rahimakumullah, sabar teh teu aya batesna. Urang ayeuna geus sataun leuwih, urang kudu tetep sabar. Anu aya bates mah sikap urang anu ngabatasan kana kasabaran eta. Padahal sabar teu aya batesna. Saumur-umur Nabi Ibrahim diuji ku Allah Subhanahu wa taala, anjeunna tetap sabar. Urang karek sataun setengah geus kokoceakan, geus putus asa. Kukituna mangga urang bangun kasabaran ieu. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, urang tetap kudu sabar. Kaistimewaan jalma iman nyaeta ku ayana kasabaran. Allah Subhanahu wa taala parantos ngadawuh dina Al-Qur'an, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nyaeta mantena Allah anu nyiptakeun maut, anu nyiptakeun hirup. Kunaon al maut arah hirup? Al maut dipayungkeun naon sababna? Saur sapali katerangan ahli tafsir, maut identik dengan kesedihan, hayat identik jeung kabunga. Ternyata hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala moal ningali kana jenis rupa ujianana, tetapi Allah bakal ningali kana sikap urang dina nalika mayunan eta musibah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, urang nganggap yen ujian teh hiji kasedih, hiji kasusah, hiji kabingung, anu padahal wal hayata oge sami eta ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Lain ngan sakadar maut tapi hirup, lain ngan sakadar gering tapi cager oge mangrupakeun ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Lain sakadar kamiskinan kamalaratan tapi kakayaan oge eta ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Lain ngan sakadar jadi rakyat tetapi para pejabat oge eta ujian ti Allah Subhanahu wa taala. Allah moal ningali kana bentuk ujianana, tetapi Allah baris ningali kana sikepna, ayyukum ahsanu amala. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, anu kadua dina waktu ayeuna anu kudu ku urang ditakeutkeun nyaeta nilai katauhidan. Teu aya tempat, teu aya zat anu jadi sandaran kecuali Allah Subhanahu wa taala. Leuwih alus kaleungitan hiji perkara karena Allah daripada leungitna Allah ngabelaan hiji perkara. Mun dirasa-rasa hadirin rahimakumullah, dina waktu ayeuna ternyata urang masih mangeran kasalian ti Allah, masih tetegenan kasalian ti Allah, mangeran ka makhluk, ngajadikeun makhluk sebagai sandaran. Leungit pagawean jadi frustasi, boga patak-patek keadaan pagawean teh anu ngajamin rizki.
ngarasa usaha urang anu jadi pangeran, ngarasa perusahaan urang anu ngajamin kehidupan, padahal eta mah ngan sakadar wasilah, ngan sakadar syariat. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hadirin rahimakumullah, sandarkeun Allah dina diri urang. Lamun teh mah Allah ngahadirkeun wabah ieu sebagai ujian, teu bisa dijadikeun hate urang leuwih deukeut ka Allah, teu bisa ngajadikeun hate urang leuwih taat ka Allah, maka kudu kunaon deui Allah nguji urang sadayana. Maka mangpaatkeun ieu ujian pikeun nyandarkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Tancapkeun dina diri urang kalimat la ilaha illallah. Urang bubrag ka alam dunya dibarengan ku adan anu eusina la ilaha illallah. Urang maot dicabut nyawa ku malaikat, urang hayang dibarengan ku kalimat eta, kalimat la ilaha illallah. Berarti dina nalika urang diuji ayeuna, urang ulah leupas dina kalimat la ilaha illallah, teu aya deui pangeran salian ti Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, sakali deui mangga urang sadayana ngalaksanakeun sikap dikeun mayunan ieu musibah. Nu kahiji sabar, nu kadua nyaeta nansepkeun ka tauhidan, anu katilu ditambah ku kaikhlasan. Ikhlas perusahaan leungit, ikhlaskeun urang ulah ngaboga-boga naon anu aya dina diri urang eta ngan sakadar amanah ti Allah Subhanahu wa taala. Urang ayeuna jadi Nabi Ibrahim, urang ayeuna ngabogaan Nabi Ismail. Nabi Ibrahim miwarang mencit Nabi Ismail, lain hartina miwarang mencit Nabi Israil secara nyata, tetapi miwarang mencit rasa ngaboga-boga eta Ismail. Dina waktu ayeuna urang jadi Ibrahim anu dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala Ismail. Bisa jadi harta urang sebagai Ismail, bisa jadi keluarga urang jadi Ismail, bisa jadi pangkat jabatan urang nyaeta Ismail. Amanat ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh mah eta Ismail anu aya dina diri urang disuhunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Urang kedah ikhlas. Urang kedah ikhlas sabab urang teu bisa ngaboga-boga kana sagala perkara anu diamanahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, mangga urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan wayana ujian urang anu saur tadi sakali deui ujian ieu cantai kuku-kukuna acan dibanding ujian Nabi Ibrahim alaihissalam. Begituna mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin kasabaran ka urang sadayana. Allah Subhanahu wa taala ningkatkeun keimanan urang sehingga urang tiasa ngancepkeun kalimat tauhid dina ati sanubari urang sadayana. Urang sadayana tiasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala tina nikmat anu parantos dipaparikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tugas urang ngan dua, hadirin rahimakumullah, fasholli li rabbika wanhar. Tugas urang eta salat jeung berkurban.
Tugas urang salat jeung berkurban. Salagi urang bisa salat ka masjid berjamaah, bisa salat di hareupeut imam, buru-buru laksanakeun salat. Samemeh urang disolatan di hareupeun imam. Samemeh urang ngalaksanakeun bisa ngalaksanakeun kurban, lamun urang teh mah ayeuna maka kurban. Lamun geus kalewat infak sedekah, buru-buru laksanakeun. Samemeh dina weta maot, dina nalika urang geus maot kahanjakalan datang. Loba jalma anu hanjakal sabab di alam dunyana teu pernah kurban, teu pernah infak sedekah ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh mah ayeuna urang aya kasempatan pikeun maca Quran, maka buru-buru maca Quran. Samemeh urang dibacakeun Quran, dina nalika urang ngajepat teu aya nyawa. Hadirin rahimakumullah, kamari bisa jadi tetangga urang, dulur-dulur urang anu geus dicabut nyawana ku Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi isuk jaga geto urang bagian dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala. Urang teu apal sabaraha detik deui, urang teu apal sabaraha menit deui, sabaraha poe deui urang dipanggil ku Allah Subhanahu wa taala. Kukituna mangga urang sami-sami ningkatkeun kaimanan katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma bir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma bir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ha ummata sayyidina Muhammad. Allahumma sur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma sur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan amatan ya rabbal alamin. Allahumma bir li ummati sayyidina Muhammad maghfiratan amatan ya rabbal alamin. Rabbana dolamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa la dzikrullahi akbar. Astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.